Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun tepangdi sareng simkuring dina acara warta. Simkuring bade ngawartakeun nyaeta Bandung kudu make basa Sunda. Aturan daerah nu ngeunaan kana pamakean, pamulasaraan, pamaliharaan jeung pamakean basa sastra jeung aksara Sunda geus ditantukeun ngalewatan sidang paripurna di Gedung DPRD Kota Bandung Senin 28 Mei 2012. Pupuhu panitia khusus Tatang Suratis nepikeun yen basa Sunda di Kota Bandung geus jarang digunakeun jeung dikhawatirkeun leungit ku kituna dijieun aturan daerah ngeunaan kana pamakean, pamulasaraan, pamaliharaan jeung pamakean basa, sastra jeung aksara Sunda. Ku kituna dina aturan Perda, aturan di antarana unggal poe Rebo sakabeh warga Kota Bandung katut pajabat atawa masyarakat wajib ngagunakeun basa Sunda. Di sakola oge pangajaran basa Sunda wajib dijadikan kurikulum ti mimiti SD, SMP, nepi ka SMA. Sancan Perda ieu dijieun basa Sunda emang geus digunakeun di sakola unggal poe Rebo ti saprak tahun 2006. Pamakean basa jeung aksara Sunda keur ngaran-ngaran jalan di Kota Bandung oge geus digunakeun sancan Perda ieu disahkeun. Pupuhu DPRD Kota Bandung Erwan Setiawan nepikeun kana pangesahan Perda basa Sunda yen sakola warga Kota Bandung teu iwal pendatang oge kudu patuh kana eta aturan. Nurunkeun Erwan, sangajan dina Perda diwajibkeun ngagunakeun basa Sunda unggal poe Rebo, tapi eueuh sanksi pikeun anu henteu ngagunakeunana. Sanksi ieu diatur tina warga Kota Bandung ngabogaan tanggung jawab pinuh, wajib ngagunakeun basa Sunda lamun masih keneh hayang cicing di Bandung. Nya sanksi moral bae jeung kudu era. Mung sakitu anu dipikatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.